Bismillahirrahmanirrahim. Nah, naon tau orang aja, Pak? Walau hadoro al-ghaibu, lan lamun hadir al-ghaibu sopo wong kang gaib, duwe utang wong kang duwe utang kang gaib. Wa qala lan ngandika ya si gaib liwakilin kaduwe liwakilin kade wakil dain, ngandika ing lapad abro ani muwakiluka, wis ngabebaskeun ing ingsun sapa muwakiluka kang ngawakilan sira. Awapatsu awapaitu atawa nyumponan mayaran isun hu ing yadain atawa hak mangga. Ba akhir maka ngahirkeun sira atolaba ing permohonan ila hudurihi maring hadirna ya si muwakil. Liuh lapat tepon tarek dan sumpah ya muwakili kadu isun. Sumpahna annahu wallahi annahu satuhuna ya muwakil ma abroani iku orang ngabebaskeun ya muwakil ni ing isun. Lam yujab permohonanana maka ora den sumponan ya si gaib. Elatna li annahu la waqafa la ta'adarul istiqabil wukala ta. Sambungkeun heula elatna pangkaharti. Karena satu hune kalakuan la waqafa lamun tawakuf ya al amru la ta'adaro maka yakti sulit al istiqa apa ngeprih nyumponan bil wukalai kalawan pirang-pirang wakil. Wa umiro landen perintah ya si gaib bitaslimi kalawan masrahkeun lahu kaduwe ya wakil. Sumayas butu maka kari-kari tetep al ibra'u opo ngabebaskeun ba'du bada taslim. Ingkana lamun tanai ku tetep lahu kadaya gaib bihi kalawan ibro opo hujatun ana hujah aya saksi bayinah. Tali anahu netama elat lam yujab. Li anau la waqafa karena satune kalakuan iku lamun tawakuf ya al amru la ta'adaru maka yakti sulit opo al istiqo nyumponan bil wukalai kalan pirang-pirang wakil. Naam unggih sumun kitu lam yujab lahu nang kadue ya si gaib tahlipul wakil apa nyumpah wakil. Ida da'a tatkala ngaku-ngaku ya si gaib tatkala ngagugat ya si gaib alaihi ngatasa si wakil ilmahu kalawan ilmuna ya si wakil binahwil ibroi kalawan sampun ngabebaskeun wa anahu lan satuhune sumpahna wallahi anahu la ya'lamu demi Allah satuhune ya wakil iku ora uninga ya wakil. Ana muwakilau ing satune wong kang ngawakilkeunane wakil abroahu iku ngabebaskeun ya muwakil hu ing ya gaib masalan gawe tamsil isun kalawan tamsil temenan lesehati hadi dakwa karena sah iki-iki gugatan alaihi ing atase ya si wakil. Wa idza sabata lan tatkala tetap indah hakimin ing dalam sanding hakim opo malun alal ghaibi ngatasé wong kang gaib aul mait atawa mait wa hakama lan ngahukuman hakim bihi kalawan ya malun walau lan iku tetep lahu kade gaib malun utai harta hadirun kang hadir fi amalihi ing dalam tempat kerjane hakim awadainun sabitun atau hutang kang tetep ala hadirin ing atase wong kang hadir bi amalihi ing dalam amal ya hakim qaddahu maka mayaran hu ing yasi
qadahu al-hakimu minhu, qadahu maka mayaran hu ing yadain sapa al-hakimu hakim minhu saking malun ida talabat tatkala nagih hu ing ya si hakim atau permohonan hu ing ya hakim sapa mudai wong kang ngagugat elatna li anal hakim karena satune hakim iku yakumu memelihara ya si hakim maka mau ing tempat pemeliharaan ya si gaib. Wallahu a'lamu bimuradih. Masalahna sambungkeun kanu atos supaya ngentep gitu bahasana. Dina masalah nu atos bakar boga hutang kaki Zaid 10 juta ditagih ngaku-ngaku teu boga hutang leos be berangkat ka Lampung. Zaid langsung gugat ke pengadilan berdasarkan dua saksi Humaid jeung Mahmud. Cek hakim siang ngaku-ngaku bahwa si Bakar anu ayeuna lempang ka Lampung boga hutang ka sia aya saksina itu Humaid jeung Mahmud juragan. Nah, cek saksi sumuhun juragan kami saksina bahwa eta Kang Bakar boga hutang 10 juta ka Kang Zaid. Supaya lebih akurat maka Zaidna disumpah ku hakim. Daek anjeun sumpah Zaid bahwa eta si Bakar boga hutang ka anjeun. Derbae daek cek Zaid wallahi demi Allah annal haqqo sabitun bidimatihi ilal an. Demi Allah demi Rasulullah saknyana duit 10 juta eta tetep hak kula dina pertanggungjawaban si Bakar sampaikeun ka poe ayeuna. Guri teh nya. Ieu si Zaid rek berangkat ka Madura bawa keperluan, maka ngawakilkeunlah kana si Umar, cek Zaid mar. Kula rek ka Madura, beja mah cenah si Bakar datang. Los aing izin ka sia tagihkeun duit 10 juta ka ditu. Berdasarkan dua saksi ta si Umar jeung si Mahmud, si Bakar boga hutang ka aing 10 juta. Leos bentos. Umar eta mah Zaid mah ka Madura sadar didatangan ta si Bakar ta ku si Umar teh wakil Zaid ayeuna mah Bakar geus aya datang ti Lampung cek Umar kar intakan boga hutang ka Kang Bakar ka Kang Zaid 10 juta anak wakil ti Kang Zaid ditanagih ka inta gitu. Kumaha cek si Bakar teh nyar naon jasa eta cenah geus ngabebaskeun ka aing utang 10 juta atawa nyar naon jak ku aing geus dibayaran hutang 10 juta. Cek Umar tah can dibebaskeun tah can dibayar. Enggeus. Ieu bae burung cenah cek Bakar teh. Aing moal kamayar lain eueuh duit mah 10 juta. Tungguan hadirna si Zaid bengke tungguan ti Madura. Karena lamun datang ku aing ke si Zaid nek disumpah. Gitu. Kumaha ta cumponan ulah kahayangna si Bakar tita diakhirkeun tungguan si Umar data si Zaid datang ti Madura bae. Nah kieu cenah walau hadoro lamun hadir algo ibu si Bakar anu boga hutang ka Kang Zaid 10 juta teh kakarak datang ti Lampung gitu. Ari si Zaid ngawakilkeun ka si Umar ditahpang tagihkeun lantaran boga hutang kana si Zaid si Bakarna. Wakola ditagih tah ku si Zaid ku si Umar si Bakar cek Umar kar geura bayar hutang 10 juta kula kawakilan ku Kang Zaid ditanagi. Wakola cek si Bakar liwakilin ka si Umar wakil ki Zaid ya nyar naon cenah jang geus ngabebaskeun ka aing hutang 10 juta si Zaid anu ngawakilan ka sia cenah tanpa musyawarah.
kok bisa aneh ngomong jawaranya geus dibebaskeun. Atawa nu kadua aw wafaituhu nyer naon jek wae geus dibayaran cenah 10 juta kana si Jaid nyanyahonan bae dia mamar cenah kitu. Tacan cek Umar enggeus tacan enggeus watu dardar. Akhir-akhir ja Bakar ngomong kieu cek Bakar pa akhir atolaba ila hudur enggeus cenah kieu bae lah. Masalah ulah waka dilanjut terus urang tungguan datang si Jaid bae ke ti Madura. Lamun datang liuh lapalik wae ngrek disumpah. Wani henteu tah sumpah tah eta. Kumaha sumpahna? Wallahi anahu ma abroani. Demi Allah demi Rasulullah sanyana tacan ngabebaskeun hutang kula kana si Bakar. Daekeun teh ngomong kitu coba gitu kan. Tungguan si Bakar Jaid bae ke cenah balik di Madura. Ngomong ke hakim segala kitu tah si Bakarna cumponan ulah tak ku hakim tah lam yujab ulah diijab tetep kudu diteken si Bakar kudu mayar 10 juta hari takeneh gitu. Nah nu mantak teu beunang diijabah dicumpon tetep kudu ditah dibayar elatna bae helanan al hukmu yaduru bainal elat wa idza wujidal hukmu wujidatil elat wa idan tapal hukmu intapal elat itu hukum eta berputar di atas elat di mana aya hukum pasti aya elat di mana hukum eueuh elat lantaran aya hukum tadi teh ulah dicumpon naon elat nu matak ulah dicumpon li anahu karena sanyana kalakuan pasya si Bakar jeung si Umar di pengadilan lawaqopa lamun ditawakufkeun gitu ditawakufkeun dieureunkeun heula permasalahanana la ta'addaru al istifa'u bil wukala maka bakal sulit nyumponan hak-hak wakil. Tadi teh dong di luhur jeung naon aya bab wakil dina kitab fikih eta mah kudu kitu sagala macem. Sulit. Ketentuan si wakil teh geus ulah diayakeun bab wakil eta aya dina kitab eta mah kudu kitu keneh wae. Artina berarti ulah dicumpon geus, diteken ku hakim si Bakar kudu mayar 10 juta ka si Jaid melalui wakilna si Ki Umar teh. Wa umira bitaslimilahu diparentahkeun si Bakar ku hakim bitaslimilahu ditamasrahkeun duit 10 juta lahu kana si Umar. Cek hakim teh ja geus jelas ieu mah cenah dia kar bahwa si eta boga hutang kana si Jaid 10 juta. Jaid ngawakilkeun ka si Umar titah nagih ka sia cek sia duit mah aya geus gerabikeun 10 juta kadinya ulah ngalen sia mai kitu mah burung gubrak be 10 juta dibikeun tah narima mayar hutang aing kana si Jaid cokot ku Umar pan eta tinggal nungguan pi ke Umar dibere meunang sabaraha persen kitu upah nagih lumayan tapi ulah men tak pamali kumaha diberena bae 10 juta bareng datang Bakar dibere kulusur bareng datang Jaid kulusur be umpamana 100.000 teu ngantik marah sakitu milik nang geus meujeuh atuh eta ge dibere ku batur mukhlis eta halal daripada jadi calo eta calo parukna meureun halal haram jadi calo mah calo naon bae eta mah anu paling elit calo haji atuh calo haji atuh calo kelas elit tah mah sarobae calo haji ge haram saha nu ngahalalkeun calo nu ngahalalkeun bahasana dangdanan lain calo cenah eta mah ujroh eta jadi calo umroh, calo haji, calo. Teu aya nu ngahalalkeun agama mah aya ngaran calo mah. Haram, riba gitu.
calo tanah ge saro bae, calo mobil, calo motor, cacaloan mah saro bae haram, cacaloan mah haram. Nu mantap kalau nak jadi calo tanah kudu positif nu meuli, kudu positif nu boga tanah. Sabaraha tanah dijual ku kakak 500 juta. Terus nah nu meulina aya tenang. Tanya kana meulina tah tanahna tah mupakat teu? Mupakat, harga sabaraha ke heula. Rek dibeli gitu. Yakin. Kakara kedatang kana boga tanah, Kak ieu tanah dibeli ku kula 500 juta ngeun dihutang. Urusanana ke kumaha cek 3 poe bae. Jadi dibeli atuh teruskeun teu jadi dipulangkeun deui. Nya atuh ari kitu mah. Tah eta berarti si calo teh boga tanah, lain boga maneh, lain boga tanah ieu mah geus boga si calo. Boga Kirohman tukang bisnis tanah teh. Boga jol ya bah kudu sundeuk ngajuan nu meulina teh yakin dek dibeli, yakin geura ayakeun suratna. Sagala ayakeun. Aya cek Kirohman kula geus. Sabaraha tah harga tanah? Ieu harga tanah 700 juta. Pan 200 lumayan toh. Teu beunang kurang, harga mati sakitu. Nek daek teu jeung teu daekna ieu mah mangga tinggal ngomong bae. Lamun jadi jeung teu jadina tergantung 3 poe. Jadi teruskeun teu jadi meujeuh. Waduh ceki kudus hook di tanah. Kumaha lamun DP bae cenah? Hop naon DP-an. DP-an 50 juta DP-an langsung. Barang menang di DP-an 50 juta dicokot ku Kirohman. DP dipake mayar kanu boga tanah. Kayak kakak dibayar kula tah 25 juta ke sesana tungguan. Berarti jadinya, jadi deal, jadi nah barang menang 3 poe Ki Kudus langsung mayar kana eta tanah 650 juta. 500 400 sabaraha juta tah bikeun kanu boga tanah ku Kirohman sesana dipegang ku sorangan kauntungan 200 juta kira-kira tina 500 kana 700 kakarak eta mah halal murni ngaranna calo kitu mah eta mah tinu boga tanah 500 juta dibawa sertifikat jeung sajabina dijual kanu rek meuli teh dihargakeun 1 miliareun ari jadi harga 800 juta gitu. Kumaha eta para sadaya dibayar kuno meuli teh bahasana nitip harga cenah gagah pan calo teh eta tetep anu kitu ngaranna calo riba hukumna. Ngaran riba teh ulah gagabah la anallahu akilar riba wasahidahu wa katibahu wa muwakkilahu parantos ngalaknat Allah kajal menentukan ngadahar riba sekretaris riba nu di bank teh sekretaris riba dilaknat ka Allah wasyahidah 2 saksi riba dilaknat ka Allah wa muwakkilahu plantara ngeun mang nyokotkeun wungkul sorangan ngadahar mah teu dilaknat sarua ka Allah parukna mangeunah bentang ngadahar riba. Sumayas butu al ibra'u bada ingkana lahu bihujatun barang geus dibikeun 10 juta. Nah ieu Ki Bakar nyeun cara para sadaya ngahadirkeun saksi duaan Ahmad jeung Muhammad tadi Maulid Mahmud saksi si Umar mah ieu mah Ahmad jeung Muhammad datang ke pengadilan ngagugat kembali ceuk si Bakar juragan hakim kula jadi teu ngeunah cenah kareureunnakeun kunaon kitu gulusur bae teh kula mere duit 10 juta kasih Umar wakil jahit nya pan boga hutang sia pugu geus dibebaskeun hutang kula kana si jahit eta ku si jahit aya kitu saksina si aya si Ahmad jeung Muhammad panggil Ahmad bin Muhammad cek hakim Ahmad Muhammad kulan
bener saria nyaksikeun bahwa eta si Bakar hutangna kana si Zaid 10 juta geus dibebaskeun nya cenah kami saksina parantos dibebaskeun kumaha mun kitu lah para sadaya sumayas butu al ibro ay subut mah pikih mah pasti hadir dua saksi maka setelah hadir dua saksi al ibro bahwa eta hutang teh ku si Bakar ku si Zaid geus dibebaskeun 10 juta badu sedengkeun duit geus dibikeun bada taslim 10 juta kasih Umar teh wakil Zaid. Nah, ingkana lau bihu jatun lamun bukti lahu si Bakar bihi dina ngabebaskeunana Zaid kana hutang 10 juta hujjatun aya saksi maka eta kemenangan aya di tangan si Bakar. Ulah ka dibikeun cokot di duitna eta heula. Masalah deui kitu. Naam sumuhun kitu ulah dicumpon ya, ulah dicumpon cek si Bakar ke heula. Ya masalah cukup sakit bae urang tungguan si Zaid bae nu boga sangkutan jeung aing. Sia mah cenah mar tanyakeun wakil doang. Cek tadi ulah dicumpon, teruskeun masalahna ku hakim. Naam sumuhun kitu lam yujab ulah dicumpon lahu beunang kakang Bakar ai cangcaya teuing mah tahlipul wakil nyumpah na ka si Umar ida daa di mana-mana ngaku-ngaku si Bakarna alaihi kana si Umar ilmahu bahkan si Umar teh uning ngabinahil ibro yen eta hutang teh geus dibebaskeun ku si Zaid ka si Bakar kumaha sumpahna annahu ay wallahi anau la ya'lamu anna muwakilahu abra'ahu masalan cek Bakar juragan hakim kula lain teu percaya karena si Umar wakil Zaid ditah nagih ka kula 10 juta ngan kula mah pan sapangnyaho kula mah si Umar ge nyahoeun bahwa eta hutang 10 juta na si Zaid geus dibebaskeun hutang kula ka si Zaid 10 juta geus dibebaskeun ku si Zaid apaleun si Umar ge sameme dipermasalahkeun ieu nu bener cek hakim beneran terus takula mah hayang eta bae cenah nyocokeun hate ieu menta disumpah ta si Umar oh kitu mah mangga tuh mar kulan daek sia sumpah mangga ageura sumpah cek si Umar wallahi annahu la ya'lamu ana muwakkilahu abrahu demi Allah demi Rasulullah sanyana eta si Umar layak lamu teu uninga cek si Umar ana muwakilau sanyana Kang Zaid anu ngawakilkeun ka si Umar eta tos ngabebaskeun hutangna si Bakar ka si Zaid demi Allah demi Rasulullah juragan hakim bahwa kula mah teu apal cek si Umar bahwa eta si Zaid anu ngawakilkeun ka kula parantos ngabebaskeun hutangna si Bakar kitu tah sumpahna tah kumaha mun daek sumpah si Umar na kembalikan sumpahna kana si Bakar mun Bakar bisa daek sumpah cek Bakar demi Allah demi Rasulullah bahwa si Bakar si Zaid parantos ngabebaskeun hutang 10 juta hutang kula ka anjeunna eta eleh ke Umar teu sieun sumpah dibalikeun kana mudai elatna li sehati hadi dakwa alai karena parantosah gugatanana nyaeta si Bakar alaihi kasih Umar aduh ya wa idza sabata inda hakimin malun alal ghaib kumaha mun kieu para sadaya nyen masalah anyar ya tapi nu eta keneh si Bakar nu boga hutang teh 10 juta leos beka Lampung. Zaid teh ngagugat ka kehakiman. Juragan hakim Bakar boga hutang ka kula 10 juta ngan ayeuna berangkat ka Lampung. Aya saksina cenah cek hakim. Aya itu Humaid jeung Mahmud. Cek Humaid Mahmud sumuhun juragan hakim Bakar boga hutang ka Kang Zaid 10 juta. Tah diponis ku hakim kemenangan ada di tangan Zaid bahwa Bakar positif boga hutang ka Kang Zaid senilai 10 juta berdasarkan saksi dua Humaid jeung Mahmud. Laju hayang kumaha geus kieu cenah sia cek hakim teh kana si Zaid.
atuh kulama cenah butuh ieu rek kawinan si bungsu teu boga duit nek ngandalkeun ieu tadina ge bayaran bae bayaran hakim datang ke keluarga Bakar gitu bahwa si Bakar nu keur di Lampung teh ditanya-tanya Bakar aya pakaiana aya imahna ge gedong sawahna loba kebona ge aya kumaha tah lamun kitu lah wa idza sabata ingda hakim di mana tetap kedua saksi disanding hakim bahwa ieu si Bakar boga hutang ka si Zaid 10 juta kemudian deui si Bakarna boga dundit duit di imah aya walahu malun boga umpaman embe kebo sapi jeung sajabina hadirun fi amalihi anu eta sapi kebo imah jeung tanahna emang di ruang kerja wilayahna hakim di kacamatan Saketi di wilayah kacamatan Saketi kumata hakim teken ku Zaid engke qadohu al hakimu minhu ida talabahul mudai di mana-mana kekeh petekeh mudai Zaid anu ngagugat hayang dibayar bae bayaran ku hakim minhu tina pakayana si Bakar nu aya teh kumaha tuh jual mun aya kebo teh mah jual kebona nilai kebo 20 juta nah nu 10 juta bikeun ka ahlina ka keluarga Bakar nu aya mun teu aya atuh sibun tabungkeun nu 10 juta bayarkeun kana si Zaid beres gitu eta ente kudu berani jadi hakim mah awil mait ieu mah teu lain ka Lampung mait tapi maot ieu mah maot itu Bakar boga hutang ka Kang Zaid 10 juta kakar ke ditagih gitu aipek teh kaisukan paeh si Bakarna datang ke kehakiman berdasarkan dua saksi bahwa si Bakar anu paeh boga hutang ka Kang Zaid 10 juta saksina Humed jeung Mahmud cek hakim hayang kumaha yang geus kila cenah atuh hayang dibayar jaya ahli warisna ieu ditanya ahli warisna aya nya cenah pakaiana ieu aya itu aya segala aya atuh entos kitu para sadaya lamun ahli warisna atuh ku hakim dibayaranana jual ku hakim pakaian anu aya sesakna atuh tabungkeun bisa aya keluarga nu datang keluarga si Bakar bayarkeun 10 juta kanu bersangkutan ku hakim teu masalah eta hakim kikituan lah henteu li anal hakima yaqumu maqamahu karena hakim emang dipungsikeun hakim pikeun ngagantian anu boga na hakim ngagantian Ki Bakar kakawasan aya di tangan si hakim kaya-kaya eta si hakim ngagantian kakawasan Kang Bakar jual geus kitu Aodainun sabitun ala hadirin fi amalihi atawa umpamana boga hutang Bakar keneh ka Kang Zaid tapi teu berangkat ka Lampung tagen di imah ieu mah tagen di imah ngeun teu ngaku boga hutang dibawa ke pengadilan akhirna dainun sabitun ay sabitun teh berdasarkan dua saksi Umed jeung Mahmud bahwa si Bakar boga hutang ka Kang Zaid 10 juta sajen pungkalur pungkahandap teu boga hutang ge eta mah aya dua saksi nu menyatakan bahwa boga hutang jadi boga hutang kemenangan aya tangan si Zaid anu ngagugat teh ya tapi teu dekeun mayar tetep kudu hakim maksa qadohu al hakimu minu ida talabahul mudai lamun Zaid kekeh yang dibayar bae sanajan ieu Bakar amprekan pungkalur pungkahandap ndung mayar nu teu boga ngaku teu boga hutang tapi karena aya dua saksi nu menyaksikan maka hakim anu bertindak keras jual pakaya si Bakar bikeun kana si Zaid 10 juta sesana bikeun kana si Bakar anu keur aya di jero imah teh paling mamarahan ka hakim kudu dampingi ku polisi gagah bos dikadek hakim nangke walau ba'aqadin wallahu alam bisawab